sami rawuh salajengna tawis panampian tatamu tanda kamemet kadedeh ati tawis asih ti kakasih tanda tresna kanyaan sumangga kanggo ibu rama calon panganten istri kanggo ngongkoyangkeun mangle mangrupi kembang malati ka calon panganten pamaget. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga ka fotografer oge ka anu bade ngabadikeun ieu momen mangga tiasa diabadikeun. Salam ke ibu ibuna mundur, bapak majeng pak. Salam ke apa? Bangga besan salaman. Salajengna sumangga para hadirin, para ibu, para jamaah anu parantos sami hadir di ieu wewengkon mangga supados tiasa linggih dina tempat anu parantos disayogikeun. Sumangga kasepuhna calon panganten istri tiasa ngagendeng si Aa mangga dicanak karena persinggahan Raja Satu Hari. Mangga dicanak. Sumangga kadang wargi para tatamu undangan anu parantos sumping di wewengkon Kampung Sangkuan, para ibu, para bapak mangga tiasa linggih dina tempat anu parantos disayogikeun. Oke ka para sesepuh, para abdi sepuh mangga tiasa linggih di paling tanganeun singkoring. Kersana Bapak Haji Tatang ngapunten kupribados dipanggil tiasa linggih di paling kanan singkoring. Tapi mangga linggih di Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala Allah subhanahu wa ta'ala anu maha ghafur anu mana alhamdulillah kungalangkungan kudrat iradat sinarangan izin mantena urang sadayana tiasa paamprok jongohok
tiasa tepang rawuh di ieu tempat anu insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu maksud sinarangan tujuan urang sadayana sejanyak seni acara prosesi akad pernikahan antawis Neng Dewi Sri Mulyani putra kadedehna Bapak Cece sinarangan Ibu Ani, sinarangan Cep Aji Saputra putra kadedeh Bapak Uri sinarangan Ibu Nok almarhum hapunten. Dadal doa ti sadayana pamugi kersana calon panganten pameget oge calon panganten istri anu bade di akadan. Doa ti sadayana mudah-mudahan sabadana di akadan kenging kasinugrahan ti Allah dijantankeun keluarga anu sakinah mawaddah sinareng warahmah. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tilap ibu bapak sadayana solawat miwah salam pamugi salamina ku Allah Subhanahu wa taala dilimpah curahkeun dikocor golontorkeun kajungjunan urang sadayana baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kapala kulawargina sahabatna tabiin atba'u tabiin oge urang sadayana salaku umatna. Insyaallah duga dinten ayeuna urang sadayana masih taat sinarangan patuh kana sunnah-sunnah nasarang parentahna. Mudah-mudahan jaga yaumil kiamah urang sadayana kenging syafaatul uzma timantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul mukarramun, para alimil ulama wa zu'ama, para sepuh, para pinis sepuh, pamangku kampung, pamangku negeri, tekakantun kasepuhna. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي
الذي تساءلون به والأرحام واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب
تدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو فضل المؤيد جل من صلى عليه يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو فضل المؤيد جل من صلى عليه هداك الكون الرحيم رحمة الهادي القريب هديتك النهر العظيم جوارك الحسن رطيب فذكره يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو فضل المؤيد جل من صلى عليه يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو فضل المؤيد جل من صلى عليه لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب فذكره يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو فضل المؤيد جل من صلى عليه يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو فضل المؤيد جل من صلى عليه جل من صلى عليه
Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah allazi ahallan nikah wa nazaba ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa rasula ba'dah. Amma ba'du. Wa ba'da salam. Puji kali syukur urang sami panjatkeun ka Gusti Zat anu Maha Suci. Shalawat kali salam Allah mudah-mudahan sapapaosna dilelerkeun dilimpah curahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadaya kulawargina, para sahabatna, para tabiin mugi ka urang sadaya salaku umatna anu turut tumut kana ajaran mantena. Mudah-mudahan urang sadaya sapapaosna aya dina panapayuhan, aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin para bapak, para ibu, para sepuh bini sepuh, alimul ulama, tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan setempat, dua calon pengantin, Nur Aziz Saputra bin Bapak Uri Saptari, Neng Dewi Sri Mulyani binti Bapak Cece, miwah keluarga Jembar dan sami kusim kuring dipihormat. Syukur alhamdulillah dina dinten anu kalintang berbahagiana, mobil khusus kanggo dua calon pengantin miwah keluarga dinten Kamis kaping 12 September 2024 bertepatan sareng kaping 8 sasi Rabiul Awal 1446 Hijriah. Simkuring salaku petugas pencatat nikah kantor urusan agama Kecamatan Panjalu, alhamdulillah tiasa kehadiran ngenyaksian utami kangge ngalaksanakeun tugas pencatatan sareng mandu pelaksanaan akad nikah Nur Aziz Saputra ka Neng Dewi Sri Mulyani anu insyaallah pelaksanaan akad nikah sakedapnya baris dilaksanakeun kalayan baris kasaksian kurang sedaya. Wargi hadirin urang sasarengan ulang takarrub ka Allah Subhanahu wa taala ngalakukan awasan kalimah istighfar tilwangsulan syahadat sholawat wabil khusus kanggo dua calon pengantin kangge Bapak Wali Syahidain oge kasadayana urang sasarengan berjamaah disarangan niat dina manah ikhlas khusyuk khidmat urang niatan sejak ibadah. Nur Aziz, Neng Dewi, Bapak Wali saksi bangga urang saha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak ayeuna abdi mundut iwaya tikahkeun abdi ka pameget pilihan abdi namina Nur Aziz Saputra. Abdi ridho, abdi ikhlas ditikah ku anjeunna. Mas kawin kanggo abdi perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Bapak Cece Dewi Sri Mulyani putri Bapak
Bapak para hijrah ka Bapak salaku walina wali mujibirna menurut walian menurut ditikakeun bade Bapak bade alhamdulillah. Salajengna sunat diaoskeun heula khutbah nikah barokah khutbah nikah wabil khusus kanggo dua calon pengantin. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan ieu dua calon pengantin saparantos sah janten suami istri ngalampungan ucapan ijab kabul nikah. Mudah-mudahan rumah tanggina kapayun sing kalebet rumah tanggi anu pinuh ku kabahagiaan, rumah tanggi anu lebet kana kategori pinuh ku suasana sakinah mawaddah warahmah di sarengan tumaknina tebih tina balai caket rezeki di paparinundayan turunan putra putri anu soleh sunang solihah anu khidmat kanujatan ibu kalih ramana utami taat ka Allah taat ka Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wah pilih manawi aya kulawarna anu maksud bade khutbah aya hapunten. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي. Jam Abdi Saputra kaula nikahkeun putri tegas kaula namina Dewi Sri Mulyani ka anjeun kanggo anjeun nganggo mas kawin perhiasan mas 10 gram dibayar kontan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainahuma fi khair. Allahumma amid baina Nur Aziz Saputra
wa baina Dewi Sri Mulyani kama allafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama allafta baina nabiyina Ibrahim wa Sarah wa kama allafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka Allahumma al-ijabah bi barakatil Qur'anil azim. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Dewi menuju A-nya ngakeun mas kawin perhiasan emas mana yang ngakeun Nampi abdi dipaparinan mas kawin ku perhiasan emas 10 gram. Atur nuhun. Jazakumullah khairan kasir fid dunya wal akhirah. Dengan suasana sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur kirang sinar langkungna nida tabakuk sihat tengah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putra parantos beres. Dadal doa di sadayana pamugi anu nembe parantos di akadan janten keluarga anu sakinah mawaddah warahmah turtuma nina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu bapak kadang wargi sadayana anu kusim kuring dipihormat sumangga acara urang sadayana di teras. Alhamdulillah alladzi ja'ala nikaha sunnatan li anbiya'i wa syi'aran li awliya'ihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh
allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakari wa unsa wa ja'alna bainakum syu'uban wa qabaila inna lita'arrafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatullah. Sugrining puji puja kali syukur dipayun hayu urang sami panjatkeun ka zat Allah Subhanahu wa taala. Sejang ngebrehkeun raos syukur oge raos kabingah urang sadayana dina ieu wangkit kalayan kudrat iradat oge inayah Allah. Urang sadayana tiasa patepung lawung patepang wajah dina ieu tempat anu mudah-mudahan pinuh ku barokah oge aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salam sapapawasna mugia dinugikeun ka junjunan urang sadaya Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalih kulawargi oge para sahabat, para tabiin tabiat oge kasadaya umatna anu mudah-mudahan urang sadayana di dunia tiasa istiqomah mutabaah kana sunnah-sunnah oge ajaranana. Agung harapan di akhirat urang dikupai ku syafaat mantana, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul mukarram wal muhtaram, para alimul ulama, guru-guru simkuring, hormatin simkuring, mudah-mudahan sapapawasna aya dina kasehatan dipaparinan yuswa oge dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para aparatur pemerintah oge tokoh masyarakat, wabil khusus kersana maksad kirang hormat sadayana anu kusim kuring dipi hormat jamaah rahimakumullah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Nadawidi kasepuhan sim abdi panginten ka papancanan tugas ku karsana kula wargi panganten pameget sejak ngadugikeun naon rupi pamaksadan lurumpaheun ka ieu patempatan. Namun sadaacana atas nami sim kuring oge rombongan nuka hiji sejak ngahaturkeun nuhun kana naon rupi panampian anu sakieu utamina ngaraos bingah ngaraos dihormat tinangtos ieu teh alit ageuna meryogikeun pengorbanan ima waktos tanagi oge danana dapami telepat kantos ngalangkung teu kieu Pak ayeuna mah dirarangkenan ieu tawis panginten dina pada bakat ning hoyong ngamuliakeun nu janten tamu eta sadayana katampi kusim kuring oge rombongan kalayan hatur hapunten teu tiasa ngabaletskeun naon lintang ti ngadoa ka Allah. Mudah-mudahan kasayan kulawargi oge hadirin sadayana dibales ku Allah ku nu manglipat-lipat ganda di dunia oge dia. Tina pamaksadan panganten pameget tiasa kadugikeun melalui lisan simkuring, namun yakin Allah uninga kana sanes kanten pamaksadanana mugia sadayana aya dina pangijabah Allah Subhanahu wa taala. Ti simkuring hatur hapunten tinangtos seueur kakirangan wabil khusus ka para kasepuhan sakitu billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka pangarsa Al Mukarram sesepuh atanapi wakil sepuh panganten pamegat kersana Cep Aziz anu ece sinarengan jentre maksad sinareng tujuanana sumping ka ieu wewengkon Cangkuang anu kahiji pangitan seja silaturahmi manjangkeun babarayaan anu kadua nyanggakeun Cep Aziz sinarengan cacandakanana mung tenang Cep Aziz ulah isin, ulah sieun, ulah gentar hidup teu ditampi kumagitos di akadan karab teuing cenah teu ditampi oge mung ibu bapak pargi jamaah sadayana
panginten bila mana aya penyerahan insya Allah kumaha walaranana ditampi atanapi henteu ku atas nami sepuh panganten istri atanapi moal ditampi cek sim kuring mah insya Allah ditampi mangga kanu parantos tugaskeun kersana Bapak Muslih Al Amin waktos sinar tempat di haturanna. دلوني عليه إكراما لطه دلوني عليه دلوني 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 عليه إكراما لطه دلوني عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu wa la rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ahlihi amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan dunya makamun wa khairul mata'i al-mar'atu salihah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Puji kali syukur dihaturkeun ka Allah Anu Maha Ghafur. Puja disangakeun kadat Allah Anu Maha Kawasa. Kalayan kudot sareng dodat mantena dina enjing-enjing dinten kami sayana an alhamdulillah carahna tingalina diwuwuh ku hiliwirna angin anu nyegerkeun kana sarina sewang-sewangan mangrupikeun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang salamina kapan hidayah taufik mantena amin ya rabbal alamin. Salawat kali salam udah tetap dilimpahkan ke panutan urang sadana habibana wa nabiyana kangjeng Nabi mudah-mudahan dibalas ku Allah anu langkung seueur anu langkung barokah anu sanesna sumangga panginten di estafet kenoi mangga dikawitan. Alhamdulillah.
ieu acara urang sadayana tutup ku pamaosan doa anu insyaallah pamaosan doa sin kuring mercantenan ka kersana al mukarram Bapak Kiai Haji Andang Ruhandang kanggo mimpin ieu doa watos sinareng tempat di haturana. Zahirul dinul muayyan biduhurin tabi'at iya hadra Nabi Muhammad zalika fadlu minallah zahirul muayyan biduhurin tabi'at ya hadra Nabi Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala habibina syafiina maulana Muhammadan rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah inna nas'aluka ya Allah mujibata rahmatika wa ajaima maghfiratika wa salamata min kulli ismin wa ghanimata min kulli birrin wa jabil jannah. Barakalaka barakalika majamalikun barakallahu laka barakalika majamalikun barakallahu laka barakalika majamalikun Allahumma ja'alhuma barakatan wa wadatan wa rahmah kama ja'alta yusufah wa salam fi qalbin kulana binti kulana ta'ti fi qalbiha masyarakat wa numiha bi qalbin salimin ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghiyasim Mutakafirina Hussan Birahmatika ya Arhamar Rahim. Allahumma ya Allah innaka ta'lam ana hadhil qulub qad samat ala mahabbatika wa taqat ala ta'atika wa wasuk Allahumma ya Allah rabbi tatana wa adim ya Allah muddana wahdana ya Allah subulana wa amlana ya Allah bimarina wa bi'alahba Washrah ya Allah sudurana bipadal iman bika wa jamali tawakkuli alaika innaka ni'mal mawla wal wakil. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka pangarsa kasepuhan Bapak Kiai Haji anu parantos mimpin doa urang sadayana. Ibu bapak sadayana rupina acara demi acara parantos beres. Di atas nami pembawa acara simkuring nyuhunkeun siapunten anu saageng-agengna wabili dina mimpin atana pingawin ciki acara kirang tina kautamian hapunten anu saageng-agengna produk cangkuang. Ibu bapak bilih meriukin jasa hadroh mangga kantun sumping wae ka kampung Cangkuang. Alhamdulillah posisina aya di RT 3. Hapunten ibu promosi sakedap. Mudah-mudahan ibu bapak maksud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah kompak, ayah kedong-dong yang kompak dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan anda ngawalar salam sagala rupi hujantan kasusahan dikampirkan ke Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ada tuh ngajawab salam aku doakan musami leres. Oke. Simkuring pewakil di Jururias Ramlan Aditya Make Up badai nyanggakeun sabantayan prosesi adat Sunda di antawisna aya sungkem, aya huap lingkup,
aya betot bakakak sareng sawer. Kukituna diawali paosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Prosesi bantayan upacara adat Sunda sejak dikawitan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Teteh Aa Sumangga sudah ke Teteh Aa ayeuna di payungan hidup aya ibu hidup pengen kami Aa aya teteh hidup ya Aa Sumangga kukituna supados nyuhungkeun doa sareng restu oge nyuhunkeun nada dihapunten sanes kampung dosa berdosana. Ibu teteh abi nyuhunkeun dihapunten tina saudaya kalepatan. Doakeun abi ibu teteh supados ngajalani rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Doakeun abi ku teteh sareng ku ibu supados dina ngajalani rumah tangga dipasih keriduan ku Gusti Allah sapertos pidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ridho Allah gumantung kana keriduan ibu sinareng rahmat. Sumangga teteh Aa dirangkul ibu sareng tetehna selang-selangan. Dilajeng ka apa selang-selangan. Sungkem putra Dinten ieu putra nembrakeun penampian anu teu aya hinggana kana sagala rupi kadeudeung. Sareng bimbingan Bapa anu oleh ngati ka didik ngaping siang sareng wengi dugi ka kiwari putrane Cakra Rabi. Mugi Bapa ngejuruk si pidoa putra sing dinana janing bagja nggoning ngambah segala kehidupan rumah tangga. Sumangga dirangkul teteh Aa apa sareng-sareng. Dilajeng teteh Aa kumargi ayeuna teteh sareng Aa tos janten suami sareng istri panginten dikawinkan kagu orang tua teh mung hiji ya ayeuna mah nabi jadi double jadi kagungan dua. Sumangga kukituna supados sungkem ka ibu kalih rama mertua sewan-sewana. Dina keweningan kalbu ibu kalih bapa mugia ditampilir putra petwi ini ulah dugi ka tumarumpang yang bimbing putra lirka putra pituin ini pentingna datang berangna putra neda panalingaan neda cia pidoa mugi putra biasa di badanan segala rupi pancen kehidupan anu saya moga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma firli dunubi wali walidayya warhamhuma kama robbayani saghira. Teteh Aa sumangga dirangkul ibu kali apa mertuana teteh Aa nangga.
terus cenah. Sakedap. Siap, satu. Panggil dia uang, panggil dia. Iya kapan dia akan panggil langsung. Aduh, itu apa itu?